Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah, moga kanca dan sadayana salamina ayat dina panang tayungan Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, Abah rawuh Kang Kevin dina danget ieu masih keneh ditang tayungan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, hatur nuhun ka Pustaka Jaya teu leleh ngabantos Abah kanggo nohonan kanca sadayana. Mangga urang kereyeh, urang padar, urang lajengkeun deui. Mangga madep sapertos biasa. Ulah hilap lalawuhna kopina sapuratina we pokona mah nyangakeun kanca Wesi Kuning. Yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka sabot gitu lebat ayam ngobarasat urang ngarikat karempon rada ngaranjug oge mireungeuh kolebat nembedog nu ngaborelak katojo ku sinar surya bareng jeung eta hiu ti gigir beulah kanca aya deui bedog nyuruntul deuk nobros sekemplong kakarage turangga deuk meta bedog nupang heulana ngeplos terus ngahiup nyerepet deui ngancam kana beuheung. Duit kadinya nya kanca mangga urang lajengkeun kanca dangu sadayana turangga teu gugup rikat marana mundur heatram bedog nu nyerepet deuk ngajojo beuheung akhirna jadi ngahancam bedog nu nyuruntul ti kencaeunana. Nya eta nu maksudna deuk ngagap reuskeun kana kekemplong. Tarik-tarikna bedog teh nepi ka terus we nyuruntul ka handap. Cerem. Congona gabres kana taneuh. Sedengkeun bedog nu ngahancana jadi nyampai luhureunana. Sabot keur kitu. Urangga ngagentak nyampek ngabarengan gerakna dua leungeun. Cedah. Careham nu saurang dihanca ku teungeulan kepang leungeun ka tuhu nu dibabukeun ti gigir beulah kenca. Bareng jeung eta cirut bareng kanca turangga nyayang kana cukang irung nu saurang deui nya eta nu bedogna keur ngagabres keneh kana taneuh manehna teh tayalian ti aminta sedengkeun nu saurang deui ngaranna Dastri baturna keneh ki Daspan. Duanana meh bareng ngakerung mun Dastri badana nepi ka ngajarejeg kagigir aminta mah kontan badana ngegeblag ka tukang nusa terus ngabebengkang tapi ari bedogna mah masih keneh napel pageuh dina leungeuna.
Lain usum nangali boleh wayah kieu mah atuh aminta. Urang geus ngahehe nyengserikeun. Dumeh tadi bedog aminta ngagabres kana taneuh. Teu beda we tinu deuk ngalihui. Setan sia. Asar setan bungkeuleukan. Lain deuk ngali boleh sia deuleuk. Curi atuh. Tapi deuk ngudulkeun si kadut sia. Aminta nafsu na kagila-gila. Wah, mencacah garinya pebatok Dasri. Aminta nusa terus nak ngucuhkan Dasri. Lantaran maneh nak masihkan ugal-ugil dek hudang. Setan sia. Mendongkrakannya capek dulu. Dasri bari gentak nyampe. Ngabarengan gerakan bedogna. Menhamplaseulah di ratu sungeuteh. Supaya ngomong nak ulah garih hal teuing. Kurang nembak bari ngagentak jingkrak ke belah katuhu. Ngahaja seolah-olah pikeun nutup gerakan Aminta supaya kagokeun lantaran jadi kahalangan ku Dasri. Geus kitu lep Turangga ngagunakeun gerakan punyuk nyumput bari seret siku-sikuna dicabut. Tapi Dasri harita geus ngagilek manten bari langsung nyeureudeg ngabarengan gerakna bedog nudeg meulahkeun hulu. Sedengkeun Turangga nu memangna keur aya keneh dina pasangan rengkod. Manehna ngagentak nakiskeun siku-sikuna ka luhur. Trang. Gerakan bedog Dasri digagalkeun. Bareng jeung eta, jret. Indung suku Dasri dicecek satakerna. Jadah sia. Dasri nyarekan, bari beungeut ngadadak muringis. Ngararasakeun ka nyeri. Keur kitu Aminta ngajurelat ka tuhun Dasri. Turangga ngagentak jingkrak ka beulah katuhu. Bari nyusuelkeun leungeun kencana ngagunakeun jurus timpuk miring. Cedak. Salah deui, pentur palipisan Dasri nu beulah kenca. Geleong, geleong, badana bahe kagigir. Hogu, we, tumerapna ka Aminta, nepi ka ngalenyap. Lantaran badan Dasri jadi ngajeregjeg hareupeunana. Mangka-mangka manehna harita keur ngahembatkeun bedog. Kan untungna turangga rikat ngajorelat ngagunakeun lengkah opat sarta kalawan sakilat naker. Manehna geus crok aya di satukan Aminta. Geus teu kudu mikir di dua kali. Ya. Ngababukeun siku-sikuna ngahembatkeun ti belah kenca. Cedak. Hancak puceul Aminta. Oh. Mana ngagerung bari badanna geblag kagigir ka belah katuhu. Nu ngajadikeun bedogna teu tulus ngahancak batur sorangan. Sabat kitu, rikat urang nyampe ka hareup bari ngasupkeun tajong ku tawaringin. Cedak. Nampak sukuna ngahancak bobokong. Dasri ayeuna mah ngagerung sarta langsung badana ngakedebut nangkuban. Bareng jeung eta, pajenggot geus ngagurinjal deui hudang. Kaget oge nyangareupan wewasan nu jadi lawan. Nu manah horeng sakieu beuratna. Bari jeung teu ngarti deui. Naha Aminta jeung Dasri jojol araya di dinya milu babantu ka manehanana. Ret pajenggot ka Turangga nu masih keneh nyekal siku-siku. Tetal hangke, seret bae, manehna mesat bedogna, jerat, nyampek, lebat, bedogna dek mulah tarang. Tapi sakilat keserobah deui gerakanana dikulaiwitkeun ka handap, maksudna dek niruk dada. Lantaran kabireungeuh lawanna nakiskeun siku-sikuna. Tapi Turangga ngagentak mundur. Dan, cong bedog diteungeul ku siku-siku, cedak deui, siku-siku ngahancak pigeulang, bari serog. Turangga ngagunakeun jalan jero, ngarodon jeung gerakan peureup kenca. Cerot, ngahancak carehap. Pajenggot ngahargung, bari satekah polah nyabetkeun bedogna ti belah kenca. Mun keuna teh, piraku teu nyabet beuheung. Turangga ngagentak kalelep. Jorelat, siku-sikuna diheumbatkeun ka luhur. Tang, bedog pajenggot nepi ka ngamul. Bareng jeung eta, cret. Dampak suku katuhu Turangga ngacucuk inung suku. Bareng jeung pajenggot ngagoak. Bari badana ngedengklang ka tukang. Serta dua leungeuna ranggah ka luhur. Turangga rikat becenghul. Balontrang. Siku-sikuna ngahanca tarang. Nu dituturkeun ku ngacekuk na peureup kenca ngahanca palipisan. Pajenggot ngagerung. Blak bae nangkarak bengkang. Thank you.
kanca dangu sadayana. Sedengkeun Yuda kanca muka dikarepuk kuduaan tandangna estuning bener-bener matak ngejadikan seber lawan-lawana. Pangpangna pakarma nu ayeuna ngarasa yen tingkat pangabisan Yuda teh geus kacida pisan majuna. Komo deui atuh ayeuna mah bari jeung digembleng ku aki biasa. Matak pantes lamun pakarma jeung kidaspan meh-mehan kawalahan. Waktu duanana rampak maju bebarengan, Yuda ngagentak luncat kagigireun pakarma nu aya di katuhun kidaspan. Pakarma paparahna mah deuk ngagentak malik. Prokaya Yuda geus nyebrutkeun manten peureup katuhuna dinegerakan timpuk miring. Crot! Hancak palipisan. Geus kitu. Kilap. Yuda malik bari langsung ngagunakeun gerakan tajong kutawaringin. Naatuh kana cekuk teh kena pisan kana palang kekanana. Pakarma ngoceak bari tiburial buncelik. Sarta badana jadi nembrag ka kidaspan. Marita keneh oge ngekentak kidaspan ngejat. Oguh we, tumrap na ka pakarma jadi langsung tibebet kena taneuh. Geus kitu, jelat. Yuda nyampe ka kidaspan, bari nyebrutkeun peureupna. Tapi kidaspan ngagentak ngageserkeun suhu katuhuna, nyerong atuhu, semu nyela bumi. Bareng jeung eta, suhu kencana ngecengkat ditarik ka tukang. Ngabarengan kilek na awak kabelah kenca. Ku kituna, gempuran Yuda kapaksa ngeplos. Malah antukna jadi cereha manehanana muka ancam kudagoran peureup kidaspan. Rokaya Yuda tereh cingus lap. Manehna ngagunakeun gerakan kunyuk nyumput bari ngasupkeun jurus solendang mayang kuleungeun kencana. Cedak notog luangan kidaspan ngahanyu. Saut kitu ngagentak Yuda ngagilir ka kenca. Ngabarengan gerakan peureup nuduan anak patutur-tutur. Tuk tuk. Ngancak beuteung. Kidaspan ngagerung bari badana ngoleab ka tukang. Tapi kanca, daya tahana tetela lain hampas-hampaseun. Harita keneh oge ngagentak manehna ngagurinjal. Ari celegedeg, ari sabrut we males narajang. Yuda rikat ngangsrot bari ngahiatkeun tenggelan kepangna pikeun akis. Tuh, tuh salah deui. Jurus kidaspan beunang digagalkeun. Lol. Tuurna ditunjalkeun deuk ngapeset dada. Yuda ngagentak ngagerakeun leungeun kencana. Des. Tuur kidaspan dihancak ku tenggelan kedet. Bareng jeung eta, sabrut. Peureup katuhu Yuda ngapelesur. Tapi kidaspan ngagentak luncat nyerong atuhu bari ngabadugeun siu kencana. Nu maksudna deuk ngadaagor careham. Rokaya Yuda rikat nyerong nuturkeun. Cedak. Suku kidaspan dihancak ku tenggelan kepang. Sedengkeun peureup katuhuna terus nyebrut dina kacepetan nu luar biasa. Cerot! Ngancak punuk. Ngan bae, kidaspan memang bener-bener tahan gempuran. Dipepeg punuk teh. Manehna kalkang gentak ngalik 80 derajat. Sajalan jeung gerakan peureup katuhuna teu salah deui ngecekuk kana gado. Ku kitu teh mah, Yuda teh kapalingan gerak. Sama sakali lawana teu disangka bakal kitu pamolahna. Bareng jeung eta, peureup kidaspan geus nyebrut deui deuk hanca sirah. Leb. Yuda ngagunakeun gerakan kunyuk nyumput. Cerewat. Kagigireun lawan, bari nyamberkeun ramo-ramona dina gerakan jurus colok. Cres. Dua ramo Yuda teu salah deui ambles kana sela-sela iga burungna kidaspan. Coba. Kidaspan ngoceak sarta badana ngajenggeng. Seret. Ramo-ramo Yuda ditarik deui. Anah burial teh getihna ngalembere ngabasihan baju kampretna. Tapi tetela kanca, kidaspan masih keneh tahan. Manehna kalah kangarontok deuk ngerekep kana beuheung. Yuda ngagentak luncat ka tukang. Kidaspan terus nyeredeg. Tapi Yuda geus kabru Depok manten ngagunakeun gerakan Garuda ngupuk. Heak cedak. Kidaspan nuker nyeredeg teh palangka kana dihakan ku gempuran dampar suku. Mangga-mangga kantong jimatna pisan. Nu beunang na. Manehna ngoceak deui ngabarengan badana nu terus tarumpuyuk bari panona ti burial buncelik. Kanca dangu sadayana. Pajenggot nu harita geus hudang deui babarengan jeung Aminta katut Dasri
Ngagentak ting seredeg nyampe ka Turangga. Tapi Yuda teu cicingeun. Ngagentak manehna ngalebat ngahanca Aminta jeung Dastri. Nu memangna ayeuna geus lemor lantaran bedog-bedogna keur waktu tadi oge geus lalesotan tina panyekelna. Ngan pajenggot nu masih keneh nyenyekel bedog teh. Sakilat disabetkeun deuk ngahanca beuheung. Turangga ngan ukur mundur. Ku jalan ngerempod bari narik suka tuhuna ka tukang ngagunakeun jalan luar. Waktu bedog pajenggot ngeplos ka gigireunana, Turangga rikat maju ngagunakeun gerakan rawe rantas. Cedak! Pigelang pajenggot nuker nyekal bedog teh dihanca kusiku-siku. Bareng jeung eta, peureup kenca Turangga sakilat asup ngagunakeun jurus timpuk tunggal. Cedak! Ngahanca gado. Tapi pajenggot ngan ukur ngajarejeg. Malah bedogna kalah ka nyerepet deui. Disabetkeun kabeulah kenca. Turangga ngagentak ngareundeuk. Hiu! Beletak! Siku pajenggot dihanca. Celeng! Sakali ieu mah bedogna lesot tina panyekelna. Cerelat! Tur pajenggot manco deuk nunyeul kana sirah. Rokaya! Turangga geus sadia mapag ku tenggelan kedetleun kenca. Des! Negel pisan datangna. Aduh! Pajenggot bari ngagentak ngajaul ka tukang. Tapi Turangga moal mere kasempetan pikeun nyeunghap. Bari ngabeuseukeun risiku-sikuna. Manehna ngacorelat nyampeuk ngabarengan gerakan peureupna. Tuk! Teu salah deui nyayang kana careham. Pajenggot ngagerung, ngararasakeun ka nyeri. Srog! Suhuat tuh Turangga asup. Jilat manehna ngenca. Lantaran nu jadi lawana ngajarejeg kabeulah kencaeunana. Sabrut! Jurus suduk tunggal leungeun kenca ngatius. Tuk! Ngahanca kekemplong. Sedengkeun leungeun katuhuna ngaheat. Cedak! Ngepang kena punuk. Pajenggot ngagerung deui bae. Bari panona ngaburileng ka luhur. Cerewat. Disusul tepus kutajong kutawaringin. Cedak ngahanca kekemplongna deui. Coba. Pajenggot ngoceak sarta badana gagaleongan. Kebut namru nu saterusna gegerungan. Kari Aminta jeung Dastri nuker di singhareupan ku Yuda. Rokaya, seetik oge Yuda tepisan mereka sempetan. Waktu lawan-lawana rampak maju, Yuda rikat luncat ke tengah. Cedak! Dengan katuhuna ngapabuk pigelang Aminta. Nu disusul ku gempuran peureup leungeun eta keneh. Maceduk kana iga burung. Geus kitu lep ngareundeuk. Lantaran Dastri geus ngahiatkeun panimpugna jebelah kenca. Cedak! Dempa su kenca Yuda ngacedek bincurang Dastri. Tobat! Dasri ngoceak, bari badana ngarampeol. Sabot kitu, Aminta geus malik deui, bari nyamberkeun dampal sukuna. Yuda rikat loncat ka hareup. Cedak! Lihakan ku dampal suku Aminta teh. Kalah ka gado Dastri, nu kaayaan badana keur rampeolan. Atuh, teu mingé deui. Kebut bae. Manehna namru nu saterusna ngajejer. Sedengkeun Yuda sanggeusna loncat teh, kilek manehna malik ngatuhu sarta langsung ngebelesat ngagunakeun gerakan lembu bulung. Jebron! Badan Aminta dihujanan ku gempuran nugeus teu kudu disangtrikeun deui kahebatanana. Wucilina dikepeng bari jeung huru angenna dipeset ku tunjelan tuur. Lahirna Aminta teu beda we ti Dastri, ngajejer teu inget-inget. Beres sudah. Turangga nanyakeun bari ngaeh. Ah, beres atuh. Yuda nemalanana bari nyarengeh. Ah, geus kumakeun ye? Bangkai hirup teh. Salima-lima kieu geuning kilanjeuk. Yuda ditungtungan ku ngaeh. Ah, entar poe sananana jolor tadi dinya. Janggur mah, urang buru-buru wae ka lembur. Geus karestelen oge. Marantok manehna mah geura. Turangga bari gerawak we kana leungeun Yuda. Dibawa ini tidinya. Pajenggot mah jeung sabaturna cuhul bae di antepan. Kanca dangu sadayana. Datang ka lembur, kuncung-kuncung teh ka imah Yuda.
kasampak teh Pahadun jeung Mauti keur araja di imah. Atuh lain deui karagiteunana. Barang mireungeuh Yuda jeung Turangga ting rongheap. Bari rasa bungah nama geus teu kudu dicaturkeun deui. Ngaran-ngaran tepung jeung nu jadi anak tur kalawan teu disangka-sangka heula ti tadina. Atuh tatangga-tatanggana rajol nyalempeurkeun. Pada-pada ngabaragiakeun nu anyar datang. Ku kitu teh mah. Pahadun teh kasebut jalma nu dipikolot ku batur-baturna salembur. Mana pantes. Semah-semah teh jol ngagebreg we di imahna. Dina deukna ngobrol. Teu poho. Turangga ngadongengkeun kajadian si keneh nu karandapan. Puguh we. Boh pikeun semah. Boh pikeun Pahadun. Lain deui ngarasa riwasna. Lantaran maranehanana geus cukup nganyahoankeun saha ari pajenggot teh. Udah ciraka Yuda. Lamun pajenggot geus irubiung mah. Pahadun bangun reuwas bari rutret kana duaan. Ciraka kumaha abah? Yuda teu ngarti. Naha bapana bet jojol nyebut ciraka. Wah, ciraka Yuda. Lantaran ari pajenggot teh anakna Bah Janawi. Ari Bah Janawi teh ya, hiji dedengkot kahot anu langka pisan pitandingeunana. Sarajan bener ayeuna geus kacida kolotna. Tapi lamun seuk manehna ngajoragka dieu, dikarepku ku salembur oge, kawasna moal bisa diperuhkeun. Kitu tah. Wawasena Bah Janawi teh Yuda. Pahadun bener-bener pamuluna ngandung kahariwang anu pohara. Nu sejen nya kitu keneh, saurang oge taya nu teu muringis. Kancedang, Turangga barang ngadenge Pahadun nyabit-nyabit Bah Janawi. Manehna rada ngaranjuk oge. Memang nya, kumanehna geus karandapan kumaha wawasena. Mana horeng, manehna teh bapana pajenggot. Yuda atuh nya kitu keneh. Manehna kapan geus dibejaan ku Turangga? Yen Bah Janawi teh kungsi jadi lawana oge. Nu kungsi ngelehkeun ka manehanna. Kukituna Yuda jeung Turangga antukna silih reret. Hidup mah moal nyaho ka Bah Janawi teh Yuda. Nya kitu deui Turangga. Lantaran manehna teh moyana baheula. Waktu manehna malang mulintang teh abah mah ngora keneh naker. Tapi lamun sik manehna ayeuna mah kalangan deui. Kawasna moal aya pitandingeunana. Hebat Bah Janawi teh Yuda. Baheula oge tacan aya nu melehkeun. Pahadun nyarita deui mere katerangan anu ngayakinkeun. Dupi ayeuna naha jumeneng keneh Bah Janawi teh bapa? Turangga nanyakeun api-api tambah eueuh ting picaritaeun. Nyaya keneh jang Rangga. Memang geus kolot naker. Tapi katembongna jag-jag keneh pisan. Anjeuna teh guruna keneh padaspan bapa. Turangga talek teh bakuna mah hayang nyaho bener. Sanes jeung Rangga, guruna kidaspan mah nya eta pajenggot. Anak buah na Bah Janawi. Ti lama waktu Yuda ributan jeung Ki Karma, bapa teh teu ngarasa hariwang teuing. Atuh sanggeusna kidaspan ngomplot jeung Ki Karma, tetep bapa teu ngarasa seber. Tapi ayeuna sanggeus nyangkut ka pajenggot. Duh. Baur teh lain lumayan. Babakuna masuk ingis Bah Janawi teu ngajorag ka dieu. Ngan teu mata kahartina teh. Nah, pajenggot make ngagugulukeun ka kidaspan. Lantaran ari luang lumrahna sasarimah tara irubiung. Lantaran soalna ieu mah soal sejen. Nyaeta soalna Ki Karma. Pahadun bari terus ngahuleng. Ah, teu kedah helok dari urusan ilubiung mah bapa. Kapan pajenggot teh guruna padaspan
sedengken pada aspan kantos patelak sareng abdi. Ih, ari jang Rangga. Cek bapak ge tadi perkara ieu teh benang disebutkan urusan Ki Karma jeung Yuda. Jadi lain langsung nu aya patula patalina jeung Cid Aspan. Tah biasana pajenggot teh tara pipilueun. Tapi ayeuna mah ngagugulukeun. Malah upama dititen bener-bener mah maranehanna teh kawas-kawas deuk ngahajakeun ngajorog ka dieu. Ah da ayeuna mah tos kieu jantenna atuh bapak. Sawios lah. Nah bade dikumahakeun deui atuh. Cenah engke Bah Janawi bade ngajorog ka dieu. Nya kapaksa we satekah polah ku abdi bade disahareupan. Turangga nyaritana dari apisan. Ih, dah sanajan bapak oge moal cicingan yang Rangga. Kan nu jadi soal teh wewesena. Manehna teh hebat nak luar biasa. Ngadenge caritaan pahadun kitu teh. Turangga cenemal deui. Nu dimaksud teh kata cari. Hegweh keh matak nungtun pacenta-centala. Mana mending ke cicing. Anas ete cenah Bah Janawi teh. Kacida hebat nak. Kapan manehna oge geus ngadenge ti aki biasa. Tapi teu matak ngajadikeun seber. Pongkoh manehna teh kungsi digemleng deui ku aki biasa. Nya eta samata-mata ngahaja pikeun nyang hareupan deui Bah Janawi. Sanggeusna semah-semah teh barudal. Turangga jeung Yuda terus bae katarukang. Ting kurwes badami. Bisi nya engke Bah Janawi datang. Naha di mana kudu disengareupan anak? Nah di dago di jero lembur atawa mending di bandang di jajalaneun supaya teu ngaributkeun kanu sejen. Mending dago we di dieu Rangga. Lantaran bisi bener urang ka dese. Santeun ari kanyohan kunu di lembur mah piraku teu ngabarantuan ka urang. Yuda ngebrehkeun pamanggihna. Nya kitu hade atuh. Tapi omat Yuda. Yuda mah ulah bakal pipilueun. Keun. Deuk disanghareupan heula ku kuring we lanannya. Ngan laun Bah Janawi dina datangna mawa batur. Nah eta mah. Pasti urang bebarengan maju. Turangga bari terus ngahuleng. Ragamang kana besi kuningna. Nu diselapkeunana di buni-buni. Hatena geus gilig. Lamun sakirana bakal teu kuat, pasti kumanehna bakal digunakeun. Memang kitu amanatna aki abiasa oge. Digunakeunana wesi kuning teh nya eta di mana geus bener-bener kapepen kunu jadi lawan. Kanca dangu sadayana. Pangeusi lembur lodaya teh ngarasa gigis ku Bah Janawi. Da eta we ti barang reup oge magrib. Saurang ge tayanu temboh ngulampreng. Tapi sanajan kitu, ari di imah mah kabeh oge geus sasadiaan. Lantaran maranehanana geus pada-pada samiuk sauyunan. Yen kalah kumaha oge, moal ngantep lamun seg pahadun dijorag ku Bah Janawi. Turangga jeung Yuda geus cari nekul di tepas. Duaan mopoek. Mauti geus merenahkeun maneh. Bari kaayaan hatena terus gegebegan ting sareblak. Pahadun keur silatutug nyang hareupan cempor. Pikireun ngagoler bedog sorenanana. Bisi perlu digunakeun supaya ulah hese. Kelepus, kelepus, manehna udud. Meh sagede curug. Hatena lain deui ngarasa melangna. Kan jadi anak. Sok sieun bobor karahayuan. Sanajan bener geus ngadenge pok-pokanana Turangga. Yen Bah Janawi deuk disanghareupan ku manehanana sorangan. Tapi lamun nyata-nyata Turangga teu kuat,
Gestang tuh Bajanawi teh bakal ngarembet ke anakna. Komodei iya, kapan bibit buit riributan teh? Anu dilantarankan kupaeh nak siburik anak nak pakarma. Teguru bag kena gawir lantaran disuruduk begu. Tapi panyangka anak, tetep we neren-neren kayuda nuboga gawena. Kulemken we anggur mah abah. Yuda nembalan anak teh kalah kak nitah sare. Yah, berkayaan kieu mah. Di mana deuk bisa sare Yuda? Padun jelas nadana semu-semu ngageuri. Mugi sing teger we Abah. Yuda ayeuna mah empatahan. Dikitukeun kunu jadi anak. Padun teu nyarita deui. Kelepus-kelepus bae manehna terus udud. Sarta haseupna masih nyerebung kawas durukan. Mauti hek nempo ti pangkeng. Kumanehna ngan ukur direret. Duh, ini seperti lemur kosongnya. Turangga setengah harewas. Tapi jangan mama dah, jangan sarare. Geus nepi kana waktu nama, tang tu kalah luar. Kitu kapanjang jina tadi oge, basa ti beurang. Yuda males ngarewas. Muji ku sauyunana mah ka urang lodaya teh. Panon turangga bari kahareup neuteup buruan. Kabeneranana teh. Lain keur usum poek bulan. Sanajan teu nebrak, tapi jelas katembong sakurilingna. Royagna dang daunan lantaran katebak angin, jelas bisa dititenan tina kalangkangna. Kyak, kyak. Manu koreak ngelayang luhureun suhunan. Biasa nama, sok diparancahan. Tapi harita mah jempling. Mentak nambahan ketir, kawas-kawas. Alamat, bakal aya banjir getih teh. Yuda ngarindat ka luhur, nyeung langit nupinuh ku baranangna bentang-bentang. Ya, muga-muga we ulah nepi ka kajadian kitu atuh. Turangga mairan. Lain bet antuk nama kuring teh ngadorek sakeun. Yuda sorana pegat-pegat panuna jongjon mancok kaluhur. Ngadorek sakeun naon are Yuda nya di lain-lain ge ieu teh alatan kuring Rangga. Rangga jadi kababawa batur selembur kabawa gempur. Ih, ari Yuda pikeun kuring mah teu nanaon. Memang sawajibna kuring bebela ka Yuda, lain bae pedah ka dulur sapaguruan. Tapi kapan Yuda teh geus jadi adik kuring petku hinis. Turangga nyaritana dari anaker bari karawak manehna nyekal leungeun Yuda. Yuda teu nyarita deui. Tapi tembong panona semu-semu nu beus baseuh. Kagagas kupok-pokanana turangga nu sakitu dari anak. Karasana mani nyeredet ngagaris kana hatena. Kerok bae manehna oge nyekel leungeun turangga. Sabot kitu. Jelat, jelug. Jojol aya nu ngajega we di tengah buruan. Lajan bener keur didagoan. Tapi ari geus breh mah mireungeuh jungkrengna. Teu wudu we ting raranyug leuwih-leuwih turangga lantaran manehna mah apal sidik Bah Janawi. Turangga montong ngeunah-ngeunah sia geura papak yeuh si Janawi. Hareun cenah kaluar si turangga tah montong ngadagoan dicorak ka jero imah. Bah Janawi nyolowok bari ngajega nangtang-nangtang ka turangga. Yuda padun nyolowok ti jero imah sorana ebreh naker. Calik-calik we pak. Turangga nembalan ti tepas. Jung manehna cengkat tina diukna. Dagamang kana besi kuningna karasa nyelap. Jeung kuring Rangga. Yuda nanyakeun bari deuk pipiluun cengkat. Kerewek manehna muntang pigeulang. Tungaka keun we
duduk di sanghadapan kusorangan. Kadeh tuh rangga sing yatna nyanya heg doakan atuh nya yuda. Rangga bari ngegentak ngejorelat tetepas jelek ngejega diburuan antarana tesakuma jauh tibah Janawi. Aturan Bah Janawi tepang deui turangga ngabagiakeun. Wah, untuk ngambil hati si turangga ngarti meureun silaing ha. Naon sababna pangna kami ayeuna datang ka dieu? Bah Janawi nyentak ngartos tangtosna oge aya kapriyogianna. Turangga nembalan lirih. Memang dulu deuk menta pati silaing dulu dibikeun atawa moal. Ada kaula mah teu ngaboga-boga Bah Janawi. Kasangsangan nyawa ngan ukur dharma titipan. Suhunkeun we kan kagunganna. Montong gulat beuli sia nyarita teh. Turangga. Udah samat we dulu indung bapa. Ayeuna oge pasti bakal modar sia. Nya sumangga teh teuing ari geus nepi kana janjina mah Bah Janawi. Tapi sing emut can nepi kana uga nama moal tiasa. Kumaha we waktos dipayun Bah Janawi? Turangga teneng naker nemalanana. Dijawab gitu teh Bah Janawi tembong semunua renjag. Heg manehna rara tereret nitenan sakurilingna. Jadi ngerasa curiga oge. Sok sieun jalma nu harita ngabalangkeun kamanehanana tea. Ayeuna aya di dinya. Beuh. Gestang tu matak cilaka. Sajabana tibakal gagal teh pamaksudanana. Daya sasaha deui Bah Janawi ibalti kaula. Turangga kawas nu ngarti kana naon-naon nu dipikahariwang ku Bah Janawi. Eh. Ontong mutik-mutik. Nu geus kajadian harita turangga. Kabeneran we, barita mah si lain, kudu salamet. Tapi ayeuna geng, si lain deuk menta tulung ka saha, ha? Deuk menta tulung ka urang lemur. Coba we dulu. Teng-tengkeun kabeh, sina maju ka hareupeun kami. Ah, moal. Moal menta tulung ka manusa, Bah Janawi. We deuk menta tulung ka saha tuh? Ka setan, ka jurig, ha? Ka jurig jarian. Moal gimireun dulu si Janawi mah. Daya bayana kaula menta tulung kanu lain-lain Bah Janawi. Tapi kaula mah geus cukup boga ngajari ngaping. Nyaeta nu ngayuga kaula beurang jeung peuting. Nu ngusik malikeun badan kaula. Oge nu ngusikeun badan Andika Bah Janawi. Montong kalah ka ngaco sia turangga. Pedah si lain keur sakarat awal gitu ngecebrek lain-lain. Lamun kaula disebut ngaco Bah Janawi, kumaha disebutna kalakuan Andika nu deuk ngahangu umur batur? Oge naon soalna Bah Janawi? Nu matak Andika keukeuh peuteukeuh ngamusuh ka kaula. Wah. Montong ngecebrek lain-lain sia turangga. Si lain turunan si Wesi Kuning. Oge si lain geus ngalakukeun naon tadi beurang ah kana kami. Geus cukup deuleu alasanna mah. Tarima yeuh ayeuna wawaris diri kami. Urang. Kanca dangu sadayana nyerita kitu teh. Bah Janawi bari nyebrutkeun peureupna. Baeuh Janawi. Ari memang bener mah kitu kahayang Andika. Urang ngagentak ngalebat miceun panarajang. Gerat dampal sukuna. Sopkeun tajong kutawaringin deuk kabentur iga burung. Pontong aya angkeuhan hayang ngalawan saturangga. Bah Janawi rikat ngarempot hilek ngalik dineungah hembatkeun tenggelanana deuk ngagampleng kana muncangan. Nu diwarangan ku gerakna peureup kenca neumrag dada. Modar saturangga. Tecan waktuna Janawi. Pati kaula aya di genggaman Gusti. Turangga nyorowok seret narik dari sukuna beri langsung ngarendek nyingkahan perep. Ceret! Indung suku Bah Janawi dihakan kudampal suku. Wah rahsia! Mohon tuh ngajak cokur setan! Bah Janawi nyarekan
mereka gentak ngejatkan sukuna. Sedangkan Turangga rikat macang hul, semrut, jurus timpuk dua diasupkan. Tapi Mbah Janawi geus ngelewat manten kagigir, bari ngahembatkan tenggelan anak. Dek ganja sirah, Turangga ngarendek nakiskan dengan katuhuna, nu dibarengan kugerak dan basu katuhuna, ngagunakan tajong kutawaringin. Cedak! Sakali mah, salah deui nyayang kana puping-ping. Tapi bareng jeung eta, Mbah Janawi geus hasil ngasupkeun dengan kencana. Tuk, ngancak ku heceuli. Nu ngajadikeun badan Turangga ngajehe-jehe ka beulah kenca. Tapi oge Mbah Janawi ngadadak jadi mekeh. Puping-pingna karasa teu beda we tinu disempal. Aduh kanca, cak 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 cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Di carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampir deui. Atur nuhun, atur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.